Ye, ayeuna mah berat. Juang neangan mangsa bae jong penta duit ngajeng ke penting kurang apa. Oh, heeh, bener teu. Aduh, ya mangsa kemana? Neangan mangsa ka mana? Na jero kulkas, jero nata yang lagi gireun endog handepan aya kaleng botan tadi dinya neangannya di jalan atuh. Di jalan di mana we di warung yang neang mangsa mah. Duh, sia mah bodoh-bodoh teuing geuninganan. Kapan aing teh nyaho? Sia suni so imut gitu banget juga kaleng botan bae oge. Hayu buru lah. Ingat ayo. Ayo. Sabarahan mang. Bios lah, sekedar di asisan. Terang kitu mun tadi tesing seueur. Mohon atuh hatur nuhun mang. Amun aya 10 beak juga nama dagangan aing. Mangsa tuh ya. Aja. Aduh. Jatah, biasa jatah. Jatah naon ieu teh? Biasa jatah siap poean. Kumaha eta? Boleh bisa borak-borak kok aing eta. Bener. Oh, juruk lah. Aduh, mana eta biasa. Bayana aing macan anu ngararisan. Wah, ngararisan banget 3 botol sia. Bener goceng. Can aya pugu. Aing mah berat. Eueuh kumaha ye? Aduh, aing teh ya. Tah. Ya, tong palahak-pelehek kitu ku aing dipenta ieu moal mata kerugian diduruk. Ku aing ieu tah sia naon? Aing mau bonteng lah. Tah, mau bonteng bae. Sia mah. Teu poe balik peran. Duh, pe ayeuna apes-apes teuing. Palak segala. Coba tadi gratis deui kanu geulis. Coba ayeuna kalah dipalak deui. Apes ieu mah teh. Mang enak tuh sama enak. No enak atuh teh. Gue mamang lagi gitu kumaha enak. Mun teh enak gratis ya. Sing jawab lagi. Sabaran mah? Bios teuing Kang Koneng mah. Tapi ben harus bios. Biar harus naon? Di bumi pacul tuh. Sok. Aya pira kodinya ke pacul. Oh, tah aya, tapi nomor WA kadu tuh. Dasar boga ciga sareng-seng wae. Penan. Aduh, aing gagal di wae. Ceplok di wae aing.
Deng Gusti sasa setoran sakieu deui. Ya alhamdulillah rezeki sakieu ge disyukuri we. Naon sih nyokot aing? Naon sih nyokot aing eta? Syawani ka aingnya. Aduh. Bener-bener. Gus, menang sora euy. 8.000 lumayan. Ya Allah lumayan 8.000 Gus jeung tatambahan aduh nunceng Deng Gusti dagang poe ayeuna teh nya dagangan di penta ku awe geuris duit tadi penta ku preman. Gusti kapan aku bahagia? Aduh, sesa setor tinggal 5.000 deui. Aing keur parusing. Rek, Dari si tas di mana? Tas balik dagang. aing mah dagang ge kalah beak dipolakan unggul. Aduh, atuh sarwayang aing sih ya. Kanasib atuh warga. Ari sia dipalak usaha. Biasa tadi panku ceng-cengan semar. Aduh. Oh, saya eta nu buru tan buji truk. Tadi. nah betung seubeuh korban geus madang can sia Geus pukul subuh. sia geus madang can Sarwan kawas. wah entos cenah nyebutkeun subuh siang jajan moal hayang aduh aing loba duit kapananan sia kira jajan bae pakai duit sia anu tadi nu urang malak aduh Gus lempang ya karunya aduh korban bui Turun rumah sakit. Bujur kastrol ngomong naon sih tadi kan gawanian Oh, itu pembaturan nih, Wan. baturan nah coba nih ta ucing Wah, aing di Jen Hotel isukan mah ieu ya. Rame di dia ya sugan. bos Waalaikumsalam. Ayo naon sih ya? Ikut ka dia. Tuh, ya Ayo naon. Ada Bang, Bos. Daman. Biasa ya bisnis urang. Kumaha Bos ieu tanah teh jadi teh ieu 20 jengkal teh. 20 jengkal 20 hektar tuh ieu teh ya. Jadi atuh masalah tanah mah gampang, nu penting mah sing aman we. Ari masalah keamanan mah gampang, Bos. Tenang, aya di urang preman mah pokona mah jeung keamanan mah pokona mah eta mah geus kasohor pokona mah. Ngan minta teh 1,5 juta basa eta teh urang ditanyakeun teh.
gampang sugan aing sakumaha masalah duit sakitu mah gampang. Sugan aing 15 juta. Gampang eta masalah eta mah uruskeun ku sia aing mah terima beres kira aing ka undangan heula. Siap. Mantap pengala gede ya lah lumayan. Para meunang meureun sabaraha persen teh mah madang ngeunah ieu ayeuna mah aduh ngopi segala ngeunah kabeuli. Mantap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ari sia kalah diuk dihandap. Di luhur. Oh, mun atuh siap, Bos. Aduh. Sahan minta diukna kursi tos di luhur na sugunan tuh. Oh, hari si Bos nuhur itu ka bina-bina teh atuh. Ayo naon ka dia sia? Eta anu kamari teh ning, Bos, anu sejuta setengah lah. Oh, gampang bisa gitu mah. Ira. Ih, ayeuna bae, Bos. Oh, gampang atuh. Sakit itu pilar ge. Ya. Kurang teh hitung heula. Oke, cang eta mah nya, Bos ya. Wah, aya eta. Aya, Bos, pas pisan aduh. Ieu pan terus di kantosan ku jaminan. Kahade. Oh, salah sing siap. beresnya. Siap, Bos, gampang nu kitu mah. Yung sing hasil awas sing mun teu hasil, mun teu aman kene we awas. Siap lah, Bos, tenang bae, pokona mangke dikabaran deui mun aya naon mah ku abi. Oh, Abi ayeuna bade ieu lah, bade kantor ka jaminan nya. Salah saya tekehen teh. Mantap, pangla gede. Loba yang judi pokona. Aduh, pusingna euy, pangabutuh beuki loba pagawean eueuh. Malakan jalma we pusing we berenang duitna saeutik. Sarua apa ibu gua? Sarbarang jeung aing teh sarua kumaha atuh. Koneng kieu. Saya. Mostap. Aing pusing. Aduh, waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi. Mana sih orang susah kena rawan. Aduh, aing teh bogohana keur pusing euy. Pipiti datang. Aduh, aing mah. Sok nyarita sok aka ya nyarita sok. Jigana orderan. Balai sotoy pisan jadi Bajuna lagi dia taplak meja Iya. aing. anyar. Aduh, bisa mah. Bocor uluk. Ngahina. Aduh, pak. Kerja omongkeun ge aya Lain, nya. dia lo baru itu. Ngomong-ngomong masalah duit.
Atuh urang teh Gampang, Wah. coba di dieu. atuh pagawean meureun bagi-bagi. Aing bareng jeung nu susah mah lieur aing susah. Yo, Aing. cicing deui ke justru urang ka dieu teh ngahaja neangan. Erek bareng naon? kudu. Yo, urang teh ka dieu teh justru neangan maneh duaan. Aya sugan aing geus katujuna ari maneh tadi teh angan dulu. Oh, katujuh dong ngomong aja sirlak. Aya job aing yakin aya job ieu. Gampang, tenang. Loba job mah aya pokona mah. Aya Asal daekna wae maranehna. aing mah we. Ngan ulah kos be saharita, salawere, beusi mere job Wah, aing. loba ieu mah nu penting keamananna kudu bener pokona Lah, mah. aing Bosna bos masalah besar. Lah, masalah keamanan mah ku aing tukang somai, tukang apa dicekel ku aing heuh. Bener menang bonteng, Wak. Heuh aing kemules beuteung. Cek aing ge bener mah teh sok kagok sia teh. Aing teh lain kagok wa, lureunana mah. Jamana kagok merek aing kok. Ai sia. Nu puguhna rek mare pagawean naon ka aing. Paling kos bisa harita deui. Urang tigis karuh level teh preman heuh. Kita mau amparan mah tatang. Wah, iya Anjir aing tak nyarakeun di gorean 20.000. Anjir level preman jiga sia jeung aing. Heuh ulah taruh aing lah ibaratna nya heuh. Ieu lu kieu anjir beungeut tiga upih. 20.000 mah pantesna aing. Teu hayang lah kira-kira 20.000 mah aing mending hees aing ngalah. Yo, dengekeun. Aing teh boga objekan di manehan dua. Oh, tah ieu aing suka aing suka. Pokona mah bos besar. Bos naon? Apa teh bos Uca? Oh, di ditu di ujung. Ulu bulai teh enggak. Wah, majikan edan astagfirullah. Eta pamajikan juga beda-beda dia. Betah bisa di dinya hayang lila-lila. Eta sabari. Omongan resep ka adina lagi jang. Lah tapi cicing Geus heula. nakal Ya. ngobrolkeun. Awe batur Ya. nasi dah. Tapi jika mal jauh, lamun bos Uca ujung-ujungna pasti titah ngajagaan kebon, ngadagaan leuweung. Minta gede teh aing. Wah, mantap pokona mah. Aing aing 1 juta, 50.000 mah embung aing mah. 1 juta. Nah, 50.000 itu usul. Tiba heula urang 1 juta. Heeh. Wah, itu juga naon Tapi ingat komisi ya, komisi ka dieu. Euy, tergampang ada gitu mah heuh. Ih, 1 juta teh ditunda 1 juta. 1 juta teh dituna. Ieu kumaha bagi 3 kumaha ieu? 1% ya. Itu cuma mana? Tuh, kumaha 1 juta ieu dikumahakeun ya, dibagi 3 apa di kumaha ieu? Nya atuh mi. Pokona mah aing mah hayang kabagian. Embung pokona 50.000 embung. Ya, geus atuh ki WG. Kumaha? Anu 1 juta teh jeung aing 300, maneh duaan 700. Tah aing mah jeung teuing beda 50.000 ge lah. Hah, 700.000. Kira-kira cicing. 700. Tadi awalnya kan merena seberapa? 1 juta. Buh, tuh hayang aing. 1 juta mana kudu atuh mana kuduna urang duaan teh dibagi 2 meureun heuh. Jadi 1 juta teh dibagi 2. Tuh hayang teuing aing 700.000 rugi manehna teh. Ya, geus kieu ame adil. Sorry. Ame adil. Tah, ieu ame adil kieu we. Sorangan 1,5 juta. Tak urang duaan 1,5 juta. Pan adil meureun, aya setengah-setengahna kan 1 juta lain. Geus mah aing dibere 700.000. Geus 50-50 aing malah aing hayangna kitu pokona mah. Sia 1,5 juta, aing 1,5 juta. Geus cicing helm saya tong ngomong. Aing kudu pusing-pusing teh sia. Aing 1 juta pan geureunana gede. Sia 1,5, kan urang 1,5. Aing sok holiday meureun jalan-jalan teh. Atuh curang aing tita 700. Malina yang 300 ku sorangan. Teu adil. Pelembung sia mah. Bodoh. Oh, jadi hayang sakitu maneh teh. Geus lah aing leha heuh da maneh nu garawe urang mah nya. Urang mah narimakeun we ku masalah diberena urang mah heuh ayeuna mah. Nu penting mah aya lah ka urang lain jeung pemasukanna. Mah pasti gitu. Ngan ieu isuk duitna ku urang ieu kasakeun heula ieu duitna Kasih isuk. we lah, kasih ieu. Oh, siap. Aduh, taya duitna ieu wayahna bikin kasih ieu. Keun ku sieun ge pan aya bogan dulurna, paling ditransferkeun ka aing. Soalna aing suka berangkat. Sia gawe ka mana? Aing ke Bengkulu tah mutil kopi. Ya lumayan lah di ditu euy. Tapi dari aing dieu, udah geus. ninggalkeun ke premanan. Nah, aing. Premanan maksudna aing. Leungit itu di ditu mah. Aing tah mutil kopi. Tapi ke besi teu naon heuh. Penting mah gawe. Lain masalah kitu. Aing rek nyacagu ge mun zaman di ditu mah kopi si kopi. Yakin. Buat salah we. Yang udah fantasia mah rek ku aing si galak kene aing ditu. Sia teu ku aing. Ya, sia teu ku aing. Hah? Teu. Ya aing teu aing era deuleu beungeut sorangan. Ayeuna mah kieu bae we.
Aing kan isuk bisi kaberangan, berangkatna. Soalnya cenah nyebutna aing naik leon. Naon sih ngaranna teh? Kapal teh naon? Leon tulisanna. Orai. Lain orai sia mau tapi bisa di luhur. Lion. Lion. Lion ya. Lion cenah, sia bodoh. Lain meureun jag. Meureun lain ya. Oh, Karena lain. nu kitu pesawat terbang sumur-umuran pernah sih. Itu tangan sigana enak kieu bae aing merek baralik sok bae aruruskeun lah misalnya eta mah heuh. Aing bari kok panan euy. Bari rek neuleup panganten anyar aing. Biasa lah sia mah lah aing. Balik we heuh. Ya lah. Sasalaman gitu. Aing pokona mah euy, tukang somai, tukang sagala, pokona ku sia uruskeun. Siap. Sia aing ngarep. Siap. Ya sing enak, omongan aing cekel, duit tong kitu aing pokona mah. Lamun sia teu nurut kana kata-kata aing. Aing balik ti Bungkulu. Teteh perang babaturan lah, aing malah ngancam-ngancam aing sia kita lah. Ah, ya bro. Salaman aing. Sing salamat ieu kade urus. Aduh. Anis dulu euy. Kade kana tugasnya sing benar. Kade hati-hati di Lu jalan. anak buahna sing bener deui ya uruskeunna. Atuh, sing jajan. Dah, enak wae yang enak kali. Gua bos itu gitu ting sama jak. Ya, belo yang urus gadung eta. Babaturan aing eueuh da. Gendut-gendut kitu ge sing busakal gitu ge dah heuh ari maleungiteun. Gas. Nangpan aya aing bos ieu aing teh. Bagus atuh ka di diuk ieu urang pentingna beureut cangkeul sia teh. Ih heueuh nama ieu kumaha isuk teh erek. Mana tuh sudah katanya cenah kemarin job. Piwuh wae goblok teh. Wae jaman teh. Baru teh di dieu. Ya aing tadi neangan ka mana ka Cimonteng tadi tuh. Sia maca aing di telepon teh aktif-aktif. Kenapa aing modar? Aliran wae cenah. Kumaha? Tulus job teh teh. Tulus tenang pan aing di tadi teh neangan sia. Ieu ge ek mere duit. Syukur aing. Iya ku aing di telepon teh hade. Aing sayang mudu deui ieu ge deuh mulungan kuntung aing di jalan tadi. Nu aki acum nya. Jauh. Ieu aya perjanjian anu penting teh sia 1,5 juta, aing 1 juta. Ieu aing ku aing bikin duitna ieu. Mana? Kade tapi sia susu bere. Ieu. Nah, aing semangat kieu mah. Geus aing aya naik karaokean heula nya. Ngiras Balik heula heuh. Cik bener gawe eta teh. Kade. Dasar jalma bolohok aing teh dibere 700.000 sore teh ditawaran teh. Nah, kalau hayang 500.000. Dasar jalma belagu. Atuh aing beuki gede wae pangala teh. Aduh. Mantap ieu mah. Itu heula bisa salah ekstra. Ayo euy. Wah, lumayan ya aing kalau beuki gede wae pangala teh. Jumlah, ujuklah, nyantai. Aya naon ieu teh cocok ka dieu keut. Keheula. Heula. Sia teh geus saminggu can setor motor ka aing tah. Heula nah aing kekrek nyabek ieu tadi. Can dihitung-hitung ka dieu keut. Ih, apos deui wae mah aing. Karek ge nyakel